Bismillahirrahmanirrahim. Hei Allah, mugi nyucikan kana mana, mugi ngabersihkan iman Islam, mugi ditetapkan amal ibadah, mugi ditetapkan umat kami di cawisan di surga tujuh golongan kahiji budak nonoman getol tobat kepangeran kedua jal beberehan sodakoh te ditembongken ari anu katiluna sholat duha didawamkan kaopatu kang berjamaah sanajan loba kariwa lengit harta ente susah batan kantun berjamaah ari anu kalima naresep kumpul jeng ulama ngadangukeun pituturna hoyong bagya akhiratna ari anu kageneupna jalma anu tarajinah najan gelis nunga goda sieun siksa di neraka ari anu katujuh nanusok ngocor cisocana dosa letik ditobatan sieun siksa ti pangeran.